Alhamdulillah Mang Jayaya Hibar Panggu Hati Parwargi tiasa mancen tugas. Neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna hayang beunghar. Para mitra anu mulia, yeuna nincak bagian ke-15 samali parantos muncul tokoh engah nu katelah Ali Rohman Parwargi dina ieu dongeng. Kumaha jujutan ieu carios mangga urang sami-sami hanca saur kileuk sabilih nu kasabit nami kasabat tempat kapunten sanes dihaja margi ieu mah mung sakadar dongeng. Ari dongeng teh teu aya nu saleresna mung sakadar karangan wungkul. Ai karangan teh ngabohong para mitra, jelas-jelasan we di dieu. Teu aya nu saleresna mung ieu mah para mitra direka-reka sangkan siga kitu. Di hade-hade malaresae di alus-alus sangkan payus. Itu para wargi sadaya mangga urang sami-sami hanca dongengna. Judulna hayang beunghar karangan Ki Leuksa dina bagian ke-15. Mitra kaum dang, nu ngobrol ka sapih ku datang nahi jajakan. Dulempang adeketan ka toko beuki lila beuki sidik teteh lapisan Ali Rohman. Nu ngahaja rek ngobrol jeung Mang Kamin bari nyalabarkeun duit cea, sanggeus tepi terus ngarandeg bari uluk salam. Assalamualaikum, bari mangut Mang Kamin bingung teu pati apal ti jawabeunana. Atuh anu kur seuri bari mangut pok ngajawab. Mangga ieu ti kota. Kamari santen mang malih hampir sareupna dongkap teh. Punten abdi ngaganggu manawi aya waktu ngiring ngobrol sakedap mah. Cik Ali Rohman bari teu boleh manggut tanah hormat. Teu tinggal ti tata krama atuh biiting meuli ngarentet hatena da disangkana marek balanya. Hanas geus taki-taki rek ngaladangna. Oh, hehe mangga palay ngobrol mah. Nuhun we atuh pasangan nyangka mang ngabatan sakieu. Mangga tulingi jang. Di ditu dilebet lah di ieu mah ayang-ayangan ieu meuli barara. Mang Kamin nangtung bari nunjuk ka tepas dahari teh keur aya di toko. Serius mang di dieu molami. Ali Rohman geuk diu. Aya pikeun saya naon atuh jang acara leuwas teuing mang deui teh. Mang Kamin diuk deui panon melong ka Ali Rohman malah biiting ngilu ngabandungan. Da hayang nyaho kana maksud semahna. Salah teh kada leuwas-leuwas mang da teh rumah tak leuwas. Kieu maksud abdi teh ka hiji bari silaturahmi, rehna abdi tos lami cara ameng ka dieu. Tanggung malah di kota, taina tos wangsul dari kalemur. Hayong nepangan ke sepu-sepu di dia, gitu maksud anu kahiji. Cik Ali Rohman bari tului ngajak sasalaman. Dap kumang kami di tampanan si ganugugu. Lajeng na kumaha aja. Hari kaduana, abdi teh nguping wartos dipun bapak rehna mamang sok sering angkat ke kota. Naras teteh. Nah, tara tepang serang abdi gening. Ali Rohman bisa pisah nyari tanah, teu aya nu matak nyurigake. Oh, laras yang gugu ha. Ai mang mah sering ka kota teh, margi sok balanya nang indah, terang ka ujang mah. Nah, di mana atuh tempatna ujang teh da mang mas ukur ka pasar ka kota oge. Bosok amang ka pasar manangin teu ngadinten. Lupi nginep mah di pasantren ceket kaum tadi dinya abdi teh monok teh. Oh, kitu. Mun terang ti kapungkur mah jang tangtos we tu mah haja amang hari tu mang teh. Dan ini mah ada ujang atau sedia. Nah, tu badai satu teras. Nah, di dia tanah pimung sekedap. Cik mang kami si ganutnya. Sumanget ngobrol nak padahal geus teu pati suhun. Sabab cik pikir nak kaya gunana ngobrol gitu. Ngan ukur meyakin waktu. Badai satu teras. Naruh kina omang. Nanging ayah kapayu nama. Kaduka iraha-iraha. Ya rencana badai neras gendi mas antren. Bukin omang suku ngadin tengah kota. Bilih abdi periogi pesan barang gitu. Ando jang. Cara tangtos. Nanging sering gitu. Sakapeung unggal dinten, sakapeung saminggu tilu kali atau ya, 4 kali. Gumantung kana kaayaan barang di toko. Nah, bade pesen naon jang? Mang kami rada sumanget deui ngobrol. Sabab aya bahan piuntungan. Sabab obrolan teh mengkol kana urusan dagang lumayan nambahan langganan. Ah, seueur-seueur we mang mangki seueur ka perjian nanging jajan tiasa ditangtoskeun ayeuna ngan upami tos terangkeun mah abdi gampil upami aya pangabutuh. Kandun ka mang we tah kitu maksud teh. Atuh kadua perkawisna bade tumaros ka mamang gupi kamari angkat ka kota tapi teu
Anta jang kamari mah teu balanja mang teh. Aya we di rorompok, eta kana ayam buksak. Aya naon di jang si ganu dinas nakar ka kupingna. Mang kami ngeureuwaseun panon melong ka Ali Rohman. Mun tetep tenang sarta geus boga kayakinan dina hate yen duit anu dibawa ku manehna lain milik mang kami. Mohon ujang na bade aya naon atuh bibi ge hoyong terang. Cek biiting milu nyarita manehna jadi panasaran. Kieu salasna mang kamari teh abdi teh wangsul ka lembur. Di perjalanan menak artos satumpuk, lajeng ku abdi dibantu maksa deh bade disalabarkeun wae kana kagunganna. Nanyu pami mamang keangkat ka kota mah yakin sanes kagungan mamang. Tak itu maksud teh mang, cek Ali Rohman katara ayeuna terang-terangan. Jadi kitu ah. Teu jang mang mah teu ka mana-mana kamari teh. Kupina mah leres wae sanes gagaduhan emang ka teh da ceur maos leungit mang mongko. Sakumaha artosna ujang seueur atawa napi henteu? Sakieu biar artosna mah seueur tak ngarieu. Ali Rohman ngodok saku bajuna ngaluarkeun duit sabungkus lamaran bungkul. Atuh meni olohok mang kami jeung Bi Iting sabab duit nu kapanggih ku Ali Rohman lain saeutik-saeutik meni satumpukan kadalna. Aduh, saha nu leungitkeun atuhnya lain anu urang kah? Bi Iting siga nu kabitaeun mun teu disaleser heula mah siga mah di aku. Wah, kain lain urang eta mah sabab kamari mah teu liar ka mana-mana. Teu ka kota atawa ka leuweung tapi ge eta di mana kapendakna jang? Mang Kamin panasaran kene hayang nyaho salayan jelas. Ari kapendakna mah palebah tangka ceuri teu tapi ti walungan Cipater. Kamari sonten kapendakna teh kirang langkung wanci tunggang gunung we mah, maksad mah bade milari mun kamari teh bade disalabarkeun. Nanging teu kabujeng kamari teh bil sonten teuing. Jawab Ali Rohman sabalakana. Teu kurang teu leuwih. Kitunya cobian atuh salabarkeun ka Mang Uni sareng ka Dudu. Mardiaranya nge sok walanya, watos bilih milarian. Mungun ujang, gitu atunya. Cek Bi Iting tetep jadi gahandel. Aturun atuh mang, pemintas kia mah yakin. Sanes kagungan mamang di daun ite, di badan tenggendela sarang pun bapak. Nuh ditaksir teh kagungan artos di erte nganti lu. Nyaita nuh disebat nge ku mamang, sarang ku. Sarang mamang ku anjen, dayena abdi badan nepangan Mang Uni. Permios atuh. Ali Rohman nangtung neruskin lalampahanana. Mangga jang, mangga, mangi, mugi-mugi sing yang larengkenya. Sanggis uluk salam lewat Ali Rohman init ngajug-jug ka imah Mang Uni. Reknya labarkeun duit teh, nu init di pelong kuduaan, kawas anu ngarasahan heueul ku eta kajadian. Dalamun mang kami nyebutkeun tas ti kota matang tuet, kaedanan ku harta, nempo barang cai atah deng meni curi. Sebaharnya kan, mun aya alasan bari aku. Cik Bi Iting kawas nunyaan handeu. Hayang dibanda kana eta duit, adat baheula geus leungit ayeuna mah Bi Iting bet jadi kitu. Babari kabitaan ku banda. Ari Mang Kamin ukur rumahmu sanggeus dirapok ngomong. Geus ah bana batur tapi urang mah daya apikeun miboga atuh. Omong nu nyalabarkeunana jalma apik, bijilan pasantren tetep palalaur nih. Nyak eta tah bisi bahala kana diri, mending dadang sorangan. Kabeneran harita teh para mitra aya nu rek balanja atuh ngobrol teh eureun. Bi Iting ngaladangan heula ari Mang Kamin ngalepus udud panon melong ka jalan sedang pipikiran kumalayang kanu angang jeung geus bet inget bae kana duit mikiran jalma nu kaleungitan. Kocapkeun Ali Rohman harita terus limpang mapai jalan tengah. Muruk ka imah Mang Uni dina hatena ngarasa bunga sabab geus bisa nyalametkeun duit hiji-hiji jalma. Diragrag ka jalma nu lain hakna. Alhamdulillah kening aya Mang Uni. Tapi nyaba kitu siga nama nya anu Mang Uni. Dari Bandar Emas sih. Cek hati Ali Rohman bari mengkol kana gang leutik sok ka pakarengan imah Mang Uni. Kaparengan Mang Uni mukakeun pantong hareup bari sasapu. Rek kanu datang pok nanya. Eleh jang Ali, iraha ti kota ujang? Bagea teuing. Mohon maaf di tengah aja ka dieu nepangan mah. Dupi ti kota mah kamari mah pasasonten, punten teh ngaganggu mah. Noto, mana kalabat ujang? Ia kalah lotor, can sesapu. Mang Uni mukakeun panto sinengah geblag kabeh sup Ali Rohman ka jero. Memeng jiuk munyungan heula gek dariuk dina korsi ampir bar. Aya naon ujang mun asa rareuwas teuing, anjing keneh tos ka dieu. Kumaha tuang rama da rama? Mang Uni ngamimitian nanya hatena rada rareuwas. Ah, eta rareuwas-reuwas mah da bari mah aya naon-naon.
Urang bujeng engan awe mah abdi teh bari tumaros, dupi mah kamari teh angkat ka kota Tarapinte. Ali Rohman teu loba omong teu puguh para mitra langsung kana pok anu dicaritakeun musanya. Sabab ngomong ka kolot kudu bener-bener daria, ulah ngalieurkeun bisi nambahan dosa. Teu ujang da repot pisan di iman aya naon kitu. Geulih bae ka icalan hartos. Lagi abdi teh mendaka di jalan, pas sonten pangabdi naroskeun ka mata bilih mah ka icalan. Beda sok sering ka kota balanya kitu maksud teh jeuk Ali Rohman ngajelaskeun. Teu ujang ka mata ngaleungitan hartos, da kamari teh. Teu ka mana-mana ongko. Tapi taroskeun ka Mangkamin. Da anjeunna sok ka kota teh sering pisan anjeunna mah. Maun nita ka Mangkamin. Rantos anjeunna geus teu ka icalan. Kacang Dudu atuh da sami sok ka kota balanya deui. Bagaimana badai ka Kang Dudu nanti acan? Permias atuh mah badai nepangan Kang Dudu manawi anjeunna anu ka icalan. Jung Ali Rohman nangtung memek kaluar ti imah munjungan keuyah. Leos deui Ali Rohman ka imah Kang Dudu. Rek nanyakeun perkara kaleungitan duit teh dina waktu anu sarua harita Kang Dudu jeung pamajikanana keur silih tempas di warung lantaran leungit duit cenah nganteuing di mana sabab teu puguh tempatna. Imo. Ingat-ingat deui atuh sing bener na di mana atuh? Kamari nunana jeung deui. Ini ka mana wae kamari? Kudu ka bangi duit teh. Sabab butuh keur balanya jeung keur mayar hutang deui. Tong urang teu bisa mangihan duit, apur dagang geus urat karek ieu bakal bangkrut leuwih rusak. Keur mah geus diiseun ka sorot ku toko Mangkamin. Kari-kari modal urang leungit kumaha teh geus kieu ye? Kan Dudu kadenge ngomong semu ambek. Ditujukeun ka pamajikanana nu ngaran Ceu Imo. Nu harita keur ngahuleng mikiran duit nu leungit pok ngajawab meuning ngalengit. Kang Dudu da kuring mah teu ka mana-mana jeung teu rumah sawe salah nuna. Yakin itu na didinya dina laki meja. Geus meunang meresan teh kabehna aya 1000. Tari, tapi ari di tiang tadi betul ka uning leuweuh. Oh, teu ditanyakeun ka barudak mengenong di dieu. Terus, tapi da teu ngaku uninganan malah mah geus ditanyakeun kana bisa matangankeun. Tapi cai laratan teh ka mana atuh jigana mah ku kecit meureun. Cek cek imoh si geuna bea karepan. Nu dina kan teu puguh atuh Kang Dudu rada keuheuleun pok deui nyarita. Wah, ulah kan uring kan teu ka hati ku akal atuh. Sabab jelema ge butuhkeun keneh ku duit. Ulah kan uring ka jurig, jurig mah keur naon make boga betul ku duit sagala rupa. Ka mana saheula nu puguh dungkeul kanana? Kituna teh bari nyampeurkeun kana meja. Lacina ditarik sakaligus tapi nu katempo ngan kertas catatan bungku duit nama geus teu aya. Kang Dudu kakerot leungeunna ti papertak dikeupeul-keupeul deui. Ceu Imoh teu ngomong deui para mitra ngahuleng bari ramisak lantaran haneueul campur keuheul. Roh duit saloba-loba make leungit teu pupuguh akhirna duanana ngajarentuh di warung nungguan barang dagangan geus kurat karet. Ya naon ieu teh Kang Dudu siga nuju pasea ieu ulah kitu ah isin komo pasea di warung mah ulah pisan kadenge aya nu ngomong hareupeun warung atuh meuni ngarenyang Kang Dudu jeung pamajikanana teh para mitra lantaran asa kapergo ku nu rek balanya duanana ngarere hehe minjang ari lah sumping jang bari balanya jang Kang Dudu ngahigar-higar maneh para mitra paruman biar barah mai dipaksa-paksakeun moal kang moal balanya eta yeuh geus kedih. Neng abdi teh rada kagok itu mah geus itu nguping Akang sigana nuju pasea. Na marebutkeun naon itu menjadan para sea kieu? Mah tak leungit duit Akang teh jang. Ah. Duit meunang meresan lamaran bungkul ku cenah dituna dina laci meja. Tapi basa tadi dicopot rek dibalanyakeun geus teu aya. Nu jadi pasea Akang teh silih tuding mah pareng-pareng tungtungna bingung tak kitu jang. Maka ni modal teh barang beak duit eueuh. Lapor wae warung Akang teh moal jadi moal jalan meureun. Mana komo dari nama ya lawan Mangkamin berat ngelayan-layan aja cek Kang Dudu menias menoros-toros ngomong si janu kehel keneh kapa majikan atu najan ngomong ke Ali Rohman ge si janu ama nya jang dari cegah jadi pikcan pikun kita inget keneh kalayan yakin kamari duit na ditunda di lalaki tapi naik na betul si janu di paling kubangsa terus dibawa kabur kak itu tak kira ke jema. Oh ical atos kehatu satu kumik itu mah. Harita Ali Rohman hatena bungah lantaran aina mah geus teu kudu tatanya deui kalimikeun wae kanu hakna. Ali Rohman ngarasa watir ka Kang Dudu jeung pamajikanana nu pasea leungit duit.
tangkani modal usaha atau pikiran Ali Rohman jadi ponok, sepanjang cacarita geus tak beyakin yen duit nak nuka pangiku manehna teh milik Kang Dudu. Mitra kaum dan harita Kang Dudu barang ngadengi caritaan ti Ali Rohman nyebutkeunnya. Nanya ical artos atuh Kang Dudu tuluy ngajawab. Mohon kitu jang akang deh ka icalan duit mangkani ah. Tapi pake balanya ati rung sejena keur gantina teu aya. Malungan sakieu-kieuna akang ngamodal teh ngabarungan saukur ka malumayan we jang. Si Kang Dudu ngedrehkeun kasusahan teh. Beuki namah kayakinan kan hati Ali Rohman jen duit muka pangi di jalan bener-bener anu Kang Dudu. Iya nu salah senama Kang, pang abdi dongkap ka dia teh sanes sebade balanya, oge sanes sebade ngaganggu kan menuju pasea. Nanging nu peryogi namah nyaeta kalintang pentingna margi baris biasa ngabebaskeun bang baru ku masing-masing. Jadi teh abdi tos nepangan Mang Kamin, sarta tos nepangan Mang Uni, nanging duanana teh aya hubungan sareng abdi. Taina kalesan Kang Dudu menuju kasusahan ical artos pimodaleun sigana wae lepat deui. Artos nu kapendak ku abdi teh kagungan akang sareng eceu. Hah? Nah, di mana kapendakna jang? Nah, laras teh. Kang Dudu meni curing hak asa teu percaya kana omongan Ali Rohman. Laras Kang abdi teh menak artos di jalan tah. Rupina bae nu dipaling ku hiji jalma lajeng murag di jalan da rusuh atanapi gugu. Atanapi kumaha wae lah maklum anu boga dosa atuh terang-terang. Kalesan kapendak ku abdi. Daya artosna ye. Da Kang Mang Kamin sareng Mang Uni mah. Tengah-tengahan kan da sanes artos anjeunna sorna teh. Ali Rohman teu asa-asa deui duit dibikeun ka Kang Dudu ari Kang Dudu siga nu kasima. Duit teu buru-buru ditampanan ukur di pelong. Kurasa asa Kang Iwa artos laras-laras kapendak di jalan. Diri akan kirang yakin taroseun kapun biang sareng pun bapa oge ka Mang Kamin sareng Mang Uni. Sameme kali itu abdi terus nyalabarkeun kan sanesna da hoyong bebas tina bang balu. Margi ngampian artos batur teh abot, mana komo upami nu kagunganna butuh pisan jiga akang mah. Tah kulantaran kitu upami akang kersama nampi kaya artos. Artosna ngaleupaskeun abdi tina bang balu nu sakieu abotna. Atuh sawang suna akang oge bakal leupas tina kasusah nu gadi disaurkeun mah we tampi. Leungeun Kang Dudu ngaragamang kana bungkusan, gep duit dicekal. Alhamdulillah, geuning teu burung kapangih deui duit teh. Nuhun, kasep nuhun. Cacakan mun kapangih ku jalma nu teu puguh mah sigana. Kalah namahan susah eceu teh da moal aya nu nyalabarkeun. Aya untungna kapan aku ujang jalmi soleh sareng kerang kana batal haram. Nuhun sakali deui nuhun ujang. Eceu teh meni asa ditumbu umur, ceuk ceuk imoh bari nyusutan cipanon, cipanon ka bunga. Terus sabang suhu nanti abdi gingan hunkeun. Mangga ayeuna mah tuh gara anggo et artos gara balanyakeun kanggo namihan barang dagangan. Ulah sedih ulah bingung margi artos nu ical teh tos aya deui. Cik Ali Rohman bari nunjuk kana duit anu geus dikeupeul ku Kang Dudu. Nya Kang gingan hunkeun jang si atuh ieu duit urang copot sawareh. Minangka pamulang tari mana ti akang ka ujang. Kang Dudu rek nyopot duit keur Ali Rohman tapi kaburu dihalangan. Ih ulah Kang ulah abdi mah menulung. Ali mah teu barang burun teu sabab kalakuan kitu teh geus jadi kewajiban. Siluh tulung kanu butuh, sigi belaan kanu jeger susah. Geus jadi kewajiban sakabeh jalma Kang eta teh. Jadi kuayana kajantenan ieu lain hartina, lain hal istimewa. Da ngajalankeun kewajiban abdi teh. Mangga weuh mah anggo sadayana artos Kang, ulah rek muruhan ka abdi. Ulah abdi mah sanes-sanes bumuru sanes. Mendakan ia disangakeun kanu naon teh nu kagungana teh sanes abdi manang guru sanes mangga nyangakeun ieu mah abdi mah rido rido lillahi taala. Mun atuh jang Kang teh ngan saukur bisa ngadoakeun we moga-moga Gusti Allah kersa malas kana kasayaan manang ujang. Ku kasayaan ulangkung ageung sareng mulia. Akang teu tiasa mulang tarima iwati ngadoakeun kitu sakali deui nuhun ujang nuhun. Kang Dudu ngajak sasalaman ke ku Ali Rohman ditarima geus kitu mah Ali Rohman amitan leos bae. Saditinggalkeunana ku Ali Rohman, Kang Dudu jeung Ce Imoh ngaharuleng siga nu bingung.
masih kena kasih makku kejadian anu bieu. Sebab geus teu aya harepan tadina mah da puguh acaya laratan, tapi lila-lila mah pok ceu imong mamimitian nyarita sangkan ulah kajongjongan. Kang Dudu, ulah ngulang wae anggur magera ini ka kota, bisi panas di jalan ari beurang teuing mah. Eta duit buru-buru balah nyakeun bisi ngeut deui. Keun bae jang ari mah ulah di pikiran sabab putra Haji Burhan memang kararitu mata kayungjun pikaresepeun. HDHT kasasama kitu. Bener mah kudu buru-buru dibanyakeun duit teh. Tapi akang mah heran saha manusa anu geus maling duit urang ye. Sigana maling urang ieu sabab terus dibawa kabur ka lembur sejen. Nah untung we murah di jalan sarta kapangi ku jang alin bageul. Udah dipikiran, namun kapikir, imah pitulung Allah. Kalau nyangin ke orang, kan ukur susah. Tema aja imoh dari apisan. Lah, mikir tadinya mada tajar diri nulewi kawas, iwati gusti Allah sahiji. Ya moga-moga weh, hade-hate ti, nanti. Hade-hate sing di, hade-hate maksud akang teh. Sing di ganjar, kabagjaan salalamina. Dipaparin rahmat ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dibalas ku kaharian nganjal manu jahat muka-muka we sing buru-buru dialingkeun ulah kata terusan migawe kajahatan tek daguan akang mah rek balanya heula ieu duit rek dibawa kabeh cek Kang Dudu bari terus asup ka imah rek disalin baju ada poho mau ditamang kea pesanan ti akimut cek imoh nyarita rada pedas salakina geus di jero ari manehna di warung. Kang Dudu nemalan ti jauh ti jauh na geus kitu mah jempe. Kang Dudu terus init ka kota rek balanya ari cerimoh nungguan warung sakumaha biasana. Kocapkeun Ali Rohman sanis rengseng ngajalankeun kawajibanana terus balik deui ka imah bari mawa hate lugina. Lantaran duit nu jadi bang baluh hate geus dicekel ku nu jadi hakna. Atuh geus teu boga pikiran nanaon-naon sabab manehna moal keuna ku dosa jeung kasalahan tina akibat eta duit da geus disalabatkeun. Barang datang ka imahna ditepas nyampak Haji Burhan nu keur melenyun udud. Bari melong kaburuan si ganu tenangna keur sedengkeun putra-putrana mah nu laleutik geus arukeur aruling. Kumaha jang aya nu ngaku duit teh atawa henteu? Haji Burhan tumanya bakat putih sabar. Padahal harita teh Ali Rohman diburuan keneh keur leumpang sup katepas sanggeus diuk ka Karangajawa. Alhamdulillah yeun ngangkeun Pak, malih mah barang dongkap abdi ge nu kaicalan nuju Pasea we sareng bojona. Atuh abdi teh geus remut tadi pasrahkeun we ka anjeunna. Saha nu leungit duit teh jang? Mauni atawa Mang Kamin? Kang Dudu Mang Kamin bade dianggu balanya sareng teh. Kang Dudu. Nah kumaha cenah Bang Nabi saleungit tas di kota atawa di ka kota? Nah leungitna bisa di jalan geuning asa teu kaharti ku bapa mah. Haji Burhan kerung panon melong ka Ali Rohman nu diuk kalayan tenang. Rupina mah kieu Pak. Eta atos dipaling ku hiji bangsat sarta bangsatna yakin sanes urang dieu. Tangtuna oge urang jauh. Anu sabada ngabangsat ras kabur kitu tah. Kitu hanya duit teh nu kenging maling teh murah di jalan. Tak itu, cek cemoh ge, margeta artosnya disimpen di dalam si warung sebenarnya. Cek Ali Rohman ngajelaskin ke bapana. Haji Burhan ungut-ungutan. Siga nama bener gitu, tapi kumaha lalakon usahnya na. Kumaha cek Mang Kamin jeng cek Mauni. Kumaha cek Kang Dudu cenah nyaritana. Haji Burhan nanya lantaran ngerasa penasaran bisi nyalahan. Kalayan teu asa-asa barabat Ali Rohman nyaritakeun pengalaman tadi. Basa nyalabarkeun witea. Ditetek aya nu kaliwat apik jeung taliti henteu ditambahan teu dikurangan. Ari Haji Burhan ngabandungan kalayan darina sabab hayang yakin bisi dina hiji mangsa butuh ku katerangan jelas. Nya kahar ti atuh ari geus kitu mah. Keun bae geus aya nu ngaku mah pokona mah asa leupas tina tanggung jawab maneh. Salah ku nu manggihanana sabab lamun eta duit dipibana ku urang hartina urang teh teu ngarasakeun kanu kaleungitan. Jeung mikahayang kana hak batur anu sakuduna dibikeun anu bogana kitu tah. Tah kitu tapi ayeuna mah geus aya dina leungeun Jang Dudu. Nya syukur we ari kitu mah. Moga-moga we atuh. Sing aya mangpaat tah keur sarerea. Mun kitu Pak. Moga-moga we sing janten aya kabagjaan ka sadayana. Hayang udi ngaraos tenang Pak margi nu kaicalan arus teh katulungan. Oh, bener atuh. Jung atuh kaina geura dahar.
Darang yo sematur ma wayana we dar sorangan. Subanja dari pila tu borot tadi tadi dinaguan. Asbios palah dah tes asbios. Jung Ali Rohman harita tenantung terus ka tepas. Harasup ka tengah imah rek dahar nagis lapar. Ali Haji Burhan tetap diuk dirinya jika nu nikmat meni teu incah-incah. Para mitra kaum dangu, kayaan di lemur Cikarang tetap tenang, jalma-jalma di garawe sakumaha biasana. Tukang tani tetap tani, tukang dagang tetap dagang, tukang kuli tetap kuli, atuh cek saliwatan mah di lemur Cikarang teh aman taya naon-naon, dati aya musuh nu ngaririwe. Padahal siluman marakayangan geus mimiti ngider di daerah Cikarang. Harita ge kitu tisaprak salia miceun duit di jalan ke lemur Cikarang aya siluman datang. Nurek neangan jalma nugis kumawani nyokot duit di jalan dan hanya kalu panggilannya nyokot yang jajah ke ahli ibadah. Meluhur ilmu dina bidang keagamaan, atuh teu bisa dielehkeun ku para siluman malah mah maranehna kabur ka elehkeun. Tuh gini para mitra, ku jalan kajal minu iman mah para wargi, kajal minu leres-leres takwa anak ka Allah mah para mitra, isiana nu bangsa. Karena itu patut teh. Aduh, bangsa Roromo. Nu karena itu pasti kesianin para wargi sadaya. Numawi, nu perjogi mah urang ngandelan keimanan ka Allah Subhanahu wa taala, ngandelan kepercayaan ka Allah. Urang langkung takwa ka Allah para mitra. Hayu takwa teh gampil disebatna mun hese. Rada sesah naon teh dilarapkeunana. Atawa napi dipraktekeunana. Tapi lamun leres-leres iman mah para mitra teu aya masalah kitu. Pami urang leres-leres keimanan anak kanal teu aya masalah deui. Tos teu aya masalah deui. Pandi urang percanten ka Allah Subhanahu wa taala. Mangatuh para mitra urang lajengkeun deui hanca dongengna tadi rada nanteh ka cenah kaganggu. Mun ka pegat mah urang lajengkeun. Ke oh muhun para wargi sadaya yang tadi teh disebatkeun yen Ali Rohman mah tukang ibadah para mitra sadaya. Benten bangsa nu kararitu teh sieuneun ku anjeunna wae kitu. Kocapkeun dina hiji peuting harita Kang Dudu jeung Ceu Imoh keur ngawara robrol kalayan tenang. Bari nyinghareupan ci kopi panas di tamah para mitra kula labuhna roti bakar. Aduh hebat jadi kampung roti bakar. Meunang meuli ti dayeuh bari balanya, Ceu Imoh katempona gumbirana sabab kasusah nu kamari basa leungit duit. Geus kaupahan ku datang Ali Rohman numikeun duit ka manehanna. Kumaha duit kamahnya Kang? Da kamari mah kuring cacan ngitung nu bener-bener kakara cukup keur bubutuh pon nu pokoe bungkul. Can gabah ruteng kana keur sajena. Cek Imoh mimiti tumanya ngeunaan duit balanya. Mangi pisan malam aya leuwihna saeutik. Akang teh ngarasa lugina hate lantaran dagangan cekung si Orot. Sarta modal tetep aya. Namun duit teu kapanggih mah lapur urang teh bakal rugi. Dagang ge bisa nangkub atuh. Sigana pangeran can ngidinan lamun urang kudu rugi gede teh. Da buktina duit teh geus leungit teh sasat datang sorangan ka imah geuning duit teh geus leungit teh. Ceuk Kang Dudu dariana keur paroman bear marah mah sabab asa leupas dina bang baru. Ya syukur ari kitu mah da kuring ngarasa bungah atuh sabab kuring teh leuwih bingung jeung hariwang da puguh kuring mah ampir nyirakakeun kana usaha teh. Ngan urang we kudu mulang tarima ka Jang Ali anu geus ngajahit ka urang tina balai gede. Tah kitu Jang Dudu. Iho bener urang teh kudu boga rasa jeung rumasa kudu butuh marima kanu geus gede jasana. Tapi kumaha ari mulang tarima ka Jang Ali sabab maneh mah geus teu butuhkeun ku duit atuh atawa barang lain. Oh barang liana komo kitu lamun bejakeun pamulang tarima tina kahadean mah modaykeun. Ceuk Kang Dudu bingungeun lantaran teu nyaho. Kana cara nu hade pikeun mulang tarima ka Ali Rohman nu geus gede jasana. Teuing atuh kuring ge bingung ari geus kitu carana mah sabab rada susah ari ka jalma kitu mah teu kawas ka jalma biasa. Tapi kumaha lamun bere anak hayam atuh dua moal burung ditarima geura? Tah heuh bener. Panaha nu geus sasapihan lain heuh moal lah.
Abang setuju lah mungkin itu mah beri anak hayam weh. Nan mikirnya ulah kajang ali harus nama kak ibu nawe karamana. Ngarah kata rima beda kena hitung-hitung ngabibitan gitu. Moga-moga weh singgeran dari tak itunya. Nya setuju kering oge. Kini suka orang anterkan kabumina bari sekalian ulin ngalilina. Oh jungah tuh gitu itu aja nama ulah cicingin deing. Sebab manusia mah kudu boga rasa rumah saulah kena-kena ditulungan ku batur terus cicing bari teinget-inget. Da ulah gitu orang mah ngerasa tegan hati. Cekang duduk dari apisan da memang gitu pemadeganana. Jalma gede rasa rumah sa. Samemeh ditempas di kuce imoh kalayan di luar ngadadak roba. Budak kidul, cikir yang di pipir imah jika nunga haja namahan ribur. Di barung deh ku sora angin nunga guruh beki lila beki tari jen beki deket ka imah kambur. Puguhe para mitra dua nana meninga jenghok bakat kurewas. Lantaran matak maruling kak bulu punu, mata keeng jenggeman kang dudu menipal pias bengitnya panon molotot sungut salangap. Sakujur awak nala leper, ditamah deh kuratuk jajantung jeng pating serblak naha TS tu matak hariwang jeng matak lewang. Dace imoh tuk itu kidu tein, jiga anu tenang jeng gede hati. Anu duk naon nanti anu kasurupan, gering akang teh. Ante mo akang mah. Tegering tena naon tapi asal luas weh jeng siun gitu. Nyari kaya naon atunya jajantung akang ngeratung kiu. Hati sesebelakang jeng panas hati naku naonnya. Cekang duduk bari ngusapan dadana panon melong kena bilik benget nabuki pias. Pugu cek imoh nirewasin bisi salaki naku maha onang. Sini ini gak tukang duduk. Nah kalau saya ngalaki wa istighfar babacaan kadinya atau aku maha weh ngerah tetengkan hati. Dimulai lewas ulah cicingan kang duduk teh. Kena kakan teh incu lebih lain. Cek imoh bari nepak tuur kang duduk. Muka resila bari molokok kena bilik. Tapi kang duduk jika nu torek tengah dengek kana papatah pamajikanana. Di luar rebeki mata keeng sora angin meninga guru handaruan. Tangkal kai kadengek patin saleor menisea. Mata keeng jeng mata paur bisi ayan rungkat dinggang iman. Tingkada peruk limpang berkira beki jelas jeng asalobaan murilingan imah pukuhai kang dudu jeng pamajikana meninggarainya gelantaran ka imah teh loba nu datang jalma-jalma nu tekanya huanti mana asana ay nasah di luar teh gini kang dudu semang menirame gitu pangkian bangsa terkebongkar warung dah kamar ige duit yang lengit kumatunya kan ada ulah cici ngeteng ya cici imah bali ngetip kasalaki nak nu hari tanah hulang kene. Panon melong kana janela sedengkeun pikiran anakku malayang kanu anang. Rung sadanu dengar pantau imah karasana ngarijeng. Cik imoh teh jeung salakina meni bareng ngareret kalbah pantau. Tapi teu aya naon-naon jeung tetep pantau namah menteu regrol-regrol. Beuh, edas aya naon atunya. Kumaha bet jadi kieu ieu teh palangsing aya bangsa karek ngagarong. Kumaha nulunganana yeuh. Tempo atuh kaluar Kang, bari mau badog, bari mau genir. Ulah cicing wae bisi warung aya ngabongbar. Cek imoh panasaran. Siun barang dagangan beaku bangsa. Atu meninggah hulang kang dudu teh dalamun teu ingat kana barang anu kakara meunang meuli mah. Sigana moadaekeun kaluar. Waduh nya moh kudu ditempo mun cara kieu mah yeuh. Akang rasa melang we bisa aya bangsa nu rek ngabongkar ka warung. Teh atuh daguan di dieu, kada ulah ka mana-mana bisi ngatewa ku bangsa. Akang rek nempo warung bari sakalian nareskeun barang nu can yeuh mamerna cicingna. Kang guru nantung terus singkir rek nempo warung. Kada sing waspada kang disingkir raka makanya ngesepeting di teh. Oh, tentu waspada jeung hati-hati. Jawab kang dudu para mitra sadaya harita teh bari ngajewang bedog nu ngagawing dina paku. Geus kitu rarak keret. Nah terus neangan itu kruyung paranti ngarona sanggeus kapangih kop dicokot. Terus lempang lalaunan ngadeukeutan kana panto hareup. Sedengkeun ceu imoh molohok di tengah imah nyaksian salakina nu bijil rek mapag musuh. Kocapkeun di luar harita teh geus seu ngagimbung loba jalma aneh. Dedeg pangadegna teu beda jeung nu daratang ka Imah Haji Burhan basa putih. Jalma aneh sakitu lobana dipimpin ku saurang anu ari kudana siga teu napak nangkap. Yong nyalankeun. Ceuk nu tina kuda bari ngareret ka kuping.
mga munyimadi orang naluan. Ibu nanti para mitra bari lempang. Hari tante para ngadeketan. Ngadeketan para wargi sadaya kena golodo gereng ngaraneng. Memeh nyarita naon-naon pantau gis muka manten. Lentrangkan gudu gis tatan-tatan rek mapagus. Nangeleng hineng minyil nohon ngang. Cek si baru niron-niron sora jalma urang dinya ngarahkan guru katipu. Tetela ilmu eta jalma mati sabab kang guru jadi poekate. Teu bisa ngabedakeun antara kaler jeung kidul teu apal ku kabatur sorangan. Jeung teu inget ka musuh pok kang guru nanya bari ngajanteng dina golodong. Rek kamarana ieu teh aya naon meuni ngabring lobaan? Kuring aja datang ka ieu sareng nyusulan akang. Dititah ku Haji sawaya perlu cenah, jurang bareng sekalian. Jawab si baru. Kitu nabari ngarawel leungeun kang guru meningan sakilat geus beunang. Lantaran leungeun si Barud bisa manjangan, kep dicekel atuh Kang Duduk teu bisa walak kaya kapaksa nurut. Cirut. Uan tirinya kasampak aya kuda hiji. Dibawa ka mana kuring teh meni mana kuda ieu teh? Ah ulah loba tanya da moal mata kaunaon kieu nya mah sorangan atuh. Jawab si Barud para mitra bari nepak bujur kuda. Baretak kuda teh lumpat pering dituturkeun ku nu sejen bari jeung surak amal-amalan. Kubuh Kang Dudu ngajenghok bakat kureuwas lantaran tingarti kana kaayaan harita. Tapi geus teu bisa naon-naon da manehna geus diuk dina tonggong kuda sarta dibawa lumpat. Sedengkeun tukangeunana meuli ngabring harita wadia balad si Barud nuturkeun bari tatan-tatan bisi Kang Dudu kamana. Bareng jeung initna eta rombongan angin geus gede ngaguruh deui handaruan dibarengan ku sorak jeung lalawang. Beki lila sora angin beki jauh malah mah akhirna les teu kadenge kaayaan di lembur ti karang balik deui. Ya tadi nu kadenge iwati sora jangkrik jeung cikir di pipir ieu. Heeh, atasna kabujing sehep.